Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum, jarum coklat saat santai, larut dalam malam damai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum Coklat, suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat.
Kopi, tubruk, gajah. Tubrukers, yuk ngopi gajah. Prim, hebat bieunya nu juara teh Prim. Nah, eta tehnya peserta terfavorit tinu tantangan NJP Miang Tandang. Padepokan main popu tuh Pasundan. Kerennya. Ajib dah. Main pote siapa dewek? Ma ieu teh Pak Abah Rafijen baheula teh. Oh, Kungsi apa? dewek. Dewek kungsi diajar ai main pomo lobana teh peupuhan. Oh. Bret. Bang. Jadi loba teh serangan. Nah. Lamun baheula mah silat aya ngendong macan ka dieu. Ledot, gubrageun, tah geus ngagubrag mah bebas. Jadi pencetan. Karunya jadi awak eta mah. Ya orang terakhir teh mumpung aya Kang Edi sareng Kang Budi. Oh nya bener. Rek mulungan di ilmu alo mah. Tah Kang Budi. Naon? Ieu aya kan Siliwangi atanapi Siliwangi. Siliwangi. Ya, tinu hal non Siliwangi nya tinu hal Siliwangi. alus lah. Eta kan aya tinu slogana Sili Asa, Sili Asih, Sili Asuh. Salah teh esensina teh naon kan maknana kitu tinu Siliwangi eta teh. Ya. Ari eta mah pasti tos kahartos ku sadaya nya. Yen aya urang Sunda mah gaduh hiji budaya anu urang teh silih wangikeun di antawis urang. Jiga Kang Edi oh ieu naon rilis album anjeunna. Kan abdi gaduh Instagram, geus teu kudu dipenta deui, silih wawangi ku abdi urang da ku kanyaahna teh sebagai orang Sunda saha wae silih sagala rupina teh. Tapi kan hartosna eta teh nilai anu memang jadi hiji spontan turun temurun tradisi yen bagian tina gotong royong tadi. Ngan bentena teh kieu. Urang teh tos teu gaduh deui hiji kodifikasi nu nyatakeun yen Kang Edi teh urang Sunda. Kang Prima urang Sunda, abdi urang Sunda. Da kapungkur mah aya kodifikasi tina nami. Oh gitu. Paling mendasar pan eta. Nami jalmi teh pas ditaros saha Dadang. Oh dari Medan ya, teu mungkin. Dadang mah pasti tah. Ieu tina wasta nya. Jadi paling mendasar identitas jalmi kan nami. Pada saat urang ngarobih identitas urang nya tos sesah deui. Tah jadi alangkah baikna urang naon gaduh identitas eta nyaliranya. Sok sanaos urang teh yang boga budak keren. Sing keren sahanya Paul gitu. Tapi biasana di pengkerna teh sok aya klan atau naonnya disebat klan teh. Ya siga marga. Identitas anjeunna kan di urang geus teu aya. Nah, janten bade ngaprakeun silih teh dina budaya Sunda. Kadang kawis sok ieu teh urang mana nya aya heula pertanyaan gitu. Wawuh ge henteu padahal mah wawuh teu wawuh ge da jangan ngagedekeun urang sarerea mah tulungan we. Silih tulungan deui nya. Tapi lamun analika urang mesekna tina sastra genre, Siliwangi ieu teh ngajadikeun hiji patokan prinsip dasar kahirupan zaman Pajajaran nagara saatos Kartarahayu nagara Kartarahayu lajeng Siliwangi. Pami Siliwangi teh pami dianalogikeun ka zaman ayeuna siga Pancasila. Dasarna gitu, dasarna teh nya silih wawangi eta tos natrat pisan tina ajaran-ajaran leluhur urang sadaya nya sanes Sunda hungkul. Sadayana ge kitu. Silih gotong royong tadi nu dibahas. Eta teh tos janten katangtuan atanapi dina sastra genre mala eta teh. La teh hukum atau katangtuan nya. Sa la wa hanga janten Siliwangi teh hiji katangtuan anjeunna nu kedah dijalankeun ku urang dina kahirupan bernegara gitu. Tos tangtos ieu ajaran ti anu nu nyiptakeun urang sadaya lah gitu. Teu aya ajaran kaawonana teu aya gitu. Pasti gitu. Cuman pan ka dieuna seueur ahli sastra, seueur ahli-ahli anu nalungtik dina kailmuanana muncullah jargon-jargon eta silih asa, silih asih, silih asuh, silih wawangi, cenah jeung sajabina. Silih asa asih asuh mah teu aya teu dituna mah kawin. Ari dina naskah mah abdi tacan ngaos nya tapi eta memang diangge slogan ieu ku militer ti payunnya ku tentara Siliwangi. Eta silih asa, silih asih, silih asuh. Tah Kang ari kapungkur karuhun urang aya ieu teu pembagian strata sosial di budaya urang karhun-karhun urang misalnya
oh si ieu mah menak, si ieu mah kaum cacah, si ieu mah urdu nu karitu. Tah, abdi teh can lahir harita teh. Apa lo jangan lahir. Kelas di dagu aja. Sanes ari dina pamenak mah. Nya. Muncul nasrata eta cacah jeung menak memang ieu mah aya hiji konsepnya. Hiji konsep nu memaksa urang teh janten benten sareng Kang Edi. Benten jarang prima dina strata sosial aya menak aya cacah. Tapi nu karaos pisan di urang zamana di kawasan Mataram zaman etanya janten aya menakna, aya cacahna. Sumping deui engke aya Hindia Belanda, aya nu disebat preanger gitu, orang priangana anjeunna ari urang Bumi Putra. Nah, jadi selalu dibedakeun urang jeung aranjeunna. Bahkan dina terakhir dina status sosial pada saat urang sakola, engke urang bakal ningali aya jalmi-jalmi nu sok pami dina foto-foto Hindia Belanda, foto tempo dulu, sok aya nu diacuk bodas. Tah. Bodas-bodas gini nya. Menir eta teh. Sanes eta disebatna ningrat. Ieu mah di sakolaan, di sakolaan. Tapi aya oge anu ngacuk juga takwa pangsi kieu. Ya. Handapna di samping. Nya. Gitu. Eta disebatna ningrat punten anu tadi disebatna priyayi punten lepat. Priyayi. Jadi ningrat ngangge samping, Mohon. anu priyayi teh nu bodas-bodas. Padahal sakolana sami di Stovia misalnya di sekolah-sekolah Belandanya, tapi di dinya ge kan tos dibedakeun. Bahwa anjeunna mah Anak anu saha meureunnya. ya tiasa kitu atanapi anu ningrat ieu anu urang sebat we atuh masih nasionalismeuna aya. Anu priyayi kantos ka luar negeri misalna. Ngecap ilmu Paling henteu aya hiji pola pikir anu benten sareng urang gitu. Dianggapna langkung modern. Oke. Dianggapna gitu. Gitu. Janten numutkeun abdi mah tos mulai dipisah-pisahkeun gitu sanes ti konsep urang. Ngan urang ayeuna kumargi eta tradisinya turun temurun merasa bahwa urang teh oh kieu geuning mewarisi eta. tos jantan budaya. Ya, tapi pami urang kesepakatan. dicuk-curug gitu nya kapangkeran teu biasa wae. Nah, Budi maneh bisa ngomong gitu, kieu saur abdi teh. Abdi nyarios pernah dikritisi. Budi cenah maneh teh alus euy. Gitu jeung sajabina. Gorengna maneh teh sok uang aing cenah. Kasar. Nah, jadi aya perbedaan ya, aya kasar, aya halus, disebut di Sunda Priangan ya. Undak usuk. Undak usuk Ya. bahasa teh ya. Padahal dina prasasti mun urang ningali di dinya ge sok diseratna ngaing cenah. Ngaing. Aing gitu nya. Padahal eta raja nu nulisna, tapi eueuh nu wani ngomong kasar eta ka raja. Raja mana kasar. Nya aya raja Gitu nya. kasar gitu nya. Jeung numutkeun abdi mah sigana abdi wae ieu teh produkna. Abdi kecap abdi. Ieu teh produk mohon. Jadi aya kasar aya lemes pan. Mohon. Ya, jadi abdi ge duka nuturkeun waris budaya tinu mana ieu teh tinu saenyana atanapi tinu anu tos lebih baik panginten zaman Sunda Priangan. Dari khususna nu di Bandung disebatna Sunda Priangan memang benten bahasana sareng Sunda-Sunda sekitarna. Misalnya sareng Cianjur, sareng Bogor aya dialek anu benten gitu kan. Sok sanaos hartos nama sami. Karawangnya. Karawang komo deui beuki ka kulon cenah cek urang mah jadi beuki kasar. Ai cek orang kulon mah henteu da sapopoena kayak gitu. Biasa. Tah gitu. Jadi nu ngecap kasar jeung halus teh apakah ieu teh hiji konsep deui wae jang misahkeun nu karitu supaya urang teh benten gitu nya atau urang teh jadi boga hukum jang nyalahkeun jelema atau kumaha. Ari nu kapendak ku abdi mah didamel nu disebat konsep divide et impera teh eta sanes mecah belah hungkul maneh pasti jeung itunya sanes sesederhana gitu tangtosna sagala rupina di Konsep Eropa rumit lahnya mata rudet ya. tah eta Demikian ku bahasa merematak aya paribasa bahwa jika kamu mau menguasai daerah maka pelajarilah bahasa daerah tersebut. Gitu. Jadi tina bahasa heula prima dirusak baru bisa wae. Hiji produkna nya kahartos ka. siga ayeuna aya dongeng pot Kumaha? cenah rek diajar bahasa Sunda S2 S3 teh kudu ka Belanda Oh nya laras. gitu nya eta teh teu asup akal atuh cek urang mah nya Heeh. bari jeung pas datang ka ditu nu dibacana ge bukuna bahasana Belanda misalnya ngajarkeun Sunda misalnya Bekinya, bekilir. kan ieu teh sok rada aneh ieu teh naon sih salaresna anu ngayakinkeun urang yen urang teh kudu ka ditu diajar teh gitu tah aing numutkeun abdi mah jadi naon hiji hal anu masih kedah ditalung ti ku urang nya
yen bahasa tadi eta nu nyirikeun atau hiji tanda bahwa budaya teh sangat tinggi itu tina bahasa. Nya salah sawiosna di mana aya hiji bahasa nu aya maknana teu tiasa dialih bahasakeun kana bahasa naon wae. Eta berarti tinggi karena maknanya tidak sampai gitu ke bahasa lain. Contohnya seperti kumaha tah Kang Budi? Contohna misalnya Beretak Diurang. beretak Beretak lompat. Panganteur etanya berarti nya. Atau eta teh pot hanas. Hanas teh bahasa Indonesiana naon? Apa ya Hanas? Teuing kan gitu nya. Atau Hanas apapun. dibantuan. Apa ya Hanas itu? Nya nu mawi kadang-kadang malah jadi berubah makna. Mun abdi kan sok dina anekdotna teh naon aing mah teu mais teu meuleum teh nyawa-nyawa ketempuhan buntut mau. Mun di Jakartakeun gua enggak mepes enggak ngebakar tahu-tahu tertuduh ekor harimau. Aduh, jadi Panjang ya. Jadi kan teu kaharti. Hiji ciri Eta berarti bahasa orang tinggi nya. tah eta jadi wih deui tadi hade goreng ku basa teh bahasa anu lentong tadinya anu muncak Sunda mah anu tiasa ngarepehkeun dina hiji kajadian dina pacogregan sadaya ge beres da ku bahasa di urang mah nya sawareh ku duit sih. Waktu deh waktu. Anu waktu deui. Waktu deh. Kumaha wae nah Kang Edi Prim. Nah ieu. Naon Mang? Tapi kita nyambungkeun tadi Kang Budi. Hah? Ayeuna mah uang aing teh jadi kasar. Da cek dewek mah henteu teu naon uang aing Deweknya. mah. Lamun uang maneh kakara jadi kasar. Oh, ieu pinapsu Ayo uang aing mah bebas we. Sensitif ya, sensitif. Uang aing. Uang aing. Motor aing. Mun kitu uang maneh. Nah, kakara piomongkeun. Uang aing, motor aing, rumah aing. Tah ieu Kang Budi ya. Ya. Kang Budi, Kang Edi ya, Kang Edi. Mang cepet. Aya tips depan Kang Edi mah nya gaul, prima kaitu ka dieu asup. Dari ibarat angin mah kanu liang leutik, liang cocopet di asup we. Gitu Kang Edi mah gaul pisan. Ti cacah nepi ka menak teh warawuh. Tah kumaha tipsna supaya tiasa gaul kitu bersosialisasi jeung saha wae. Pan ka urang mah terkenal kurung batokeun. Tak eta paling awon teh kurang batokeun. Nah hape dah kudu rambut teh siga batok. Eta paling awon sifat eta kurang batokeun. Kumaha carana? Ulah bauan Mang Cepot, ulah bauan. Terus da intina mah sami kene jami lah sarua dahar sangun cek barudak mah geuning. Sarua kene dahar sangun kunaon sih bet kudu teu pede ka ditu ka dieu. Jadi da Eta teu pede. iya jangan ulah teu pede kan sampai kene tuang sangu gitu da prinsipna mah eta kan. Nu dituangna naon oge angreh kaluar nama kitu sami. Nah eta Nya Kang Edi teh ka mana wae. nu di daharna burger, di daharna sampe angreh kaluar nama kitu da. Jadi tips sama nu kahiji mah Jadi pasti sama aja kita mau main kemana juga ya. Intinya mah sarua. dalam istilah psikologi mah eta teh disebut dengan mindset. Iya, Pola pikir. Pola tiktak. Benar. Dan mau belajar Mas Cepot, dan mau belajar dari bahkan ayeuna mah urang daek diajar ti budak sorangan. Da loba nu tinggalin urang jiga bener. urusan media sosial gitu, TikTok lah. Ayeuna tinggal di TikTok. Diajar ti budak pan. Ya kan beberapa hal budak urang leuwih nyaho di batan urang gitu. Nya kakak budak SMA. Aya Kang Edi geuning di TikTok Kang Edi nu kikituan teh. Aya oge nu goyang jingjit di Gunung Puntang. Jadi ulah bauan, ulah teu pede gitu, ketemu siapapun. Bener Kudu daek diajar. Daek diajar. Kuncinya mah mindsetnya. Main saya tapi bener eta mah banyak yang bilang si Mang Edi mah ka ditu ka dieu aya wae. Maksudna ka golongan mun tadi cek babeh ka barudak golongan priai, urang mah ulin anggeuna. Pede we sarua dahar sangu. Dicacah nepi ka menak lah nya kasarna mah. Batah kitu. Tips sama jeung daek diajar sih. Daek diajar. Eta teh pengalaman pribadi sih baheula urang dalam hal musiknya pernah terlalu segmented. Jadi
nya bekina teh urang teh band-band indie lah misalnya. Idealisnya. Idealis terus nganggap sepi ka Ya. aliran lain. Kenaon sebenarnya teh merugikan diri sendiri. Jadi pondok lengkap. Jadi akhirnya Ya. gaul mah kamana. Dijalikeun we Pot, Ya, pot kudu apal Kang Edi mah dina seni Sunda oge turun. Turun. Dina seni wayang, boleh. Gitu. Wah, Eh. kumaha ceritana? Apal anu sok utah mih. Aduh, Gusti Iya. Palingan asa wau. Iya, anu sok Rasa asing gitu nya. Oh, wanian. Akrab, mulai akrab. CS, mulai CS kami, ieu mah. Jadi sangkut paut kana seni tadi ya, sama Kang Budi. Aya teu kapayuna Kang Edi ya khususna pan asli urang Sunda merenya getih-getih Pituin. Sunda. Pituin urang Sunda. Ai ciri hiji bangsa teh gede ku budayana. Martabat hiji bangsa gumantung ku budayana. Lamun budayana hancur, tangtu bangsana moal teu ruksak. Pan gitu. Tah aya teu kapayuna ieu Kang Edi ngeunaan seni Sunda bade aya kahoyong naon ngadamel karya dina seni Sunda, musik, teater, sastra, khususna dina seni tradisi kapayuna aya teu implengan kadinya. Air rencana mah teu acannya, tapi paling teh yang paling banyak berhubungan dengan wisata lah, potensi wisata. Jawa Barat teh di Hulibek, duwi ka abdi ayeuna umur sakieu can beres-beres gitu. Nah, mempromosikan pariwisata yang ada di Jawa Barat tanah lahir saya gitu. Itu juga belum selesai dan wah, Jawa Barat mah luar biasa memang. Segala tidak aya. memotoran Bang cepetnya. Mios di Bandung jam genep enjing-enjing di Buah Batunya. Badeka Ranca Buaya dalam sehari nu ditingali di jalan sawahna Beunang. leuweungna dicaket kawah putih leuweung geledeg eta mah. Sawahna leuweungna kebon tehna. Dina ringgueung ke ningali curug. Curug 1000. Wah, curug na seueur pisan. Walungan, ongkoh. Ke begitu terus badai Cidaun, terus langsung pantai, laut. Bener. Dalam satu hari teh kena semua. Genep budaya eta. Produk. Titingalieun teh potensi wisata teh nya sawahna, nya gunungna, nya leuweungna, nya air terjun, nya lautna, nya sungai. Waduh. Kieu pot, tapi aya nu cepot teu apal ieu. Tah, naon ieu? Kang Edi mah tukang ulin ka mana cing? Ka mana Cik? Ka kampung adat Sinaresmi. Tah, Ci Kang Edi di kampung adat Sinaresmi kenging naon wae di ditu, Cing. Wah, mun dicarioskeun moal episode di dieu. Nu menarik naon tadi dinya? Nu janten, wah ieu Sinaresmi, kasundaan teh da dieu. Lakung panjang lakung saya episode lakung panjang. Maksudnya teh loba alaeun. Sadayana menarik, sadayana pirameun lah. Urusan pare. Tapi abi mah aya nu moal hilap sareng Nah, aku macan. paling simpel tapi itu moal hilap deh. Aya nu geulis di ditu. Sanes. Cing. Aya eta aya. Ini jam tuntunan Aya. Dina meja makan teh pasti aya uyah. Uyah. Aya. Da abi mun mendak di dinya wungkul. Pasti aya uyah di pisin gitu. Dina pisin. Kanggo Kunaon sih? kira-kira. Mereka di sana selalu memulai tuang teh ku Uyah. uyah heula sakedik kana Kana leta. mun Di coel unggul di gitu. coel unggul. Dimulai dengan itu, setelah selesai makan diakhiri lagi dengan itu. Oke. Bahwasanya yang kita makan itu pada akhirnya sama semuanya. Kan di mun kawitan heula ku uyah da kitu we sama-sama. Aya filosofi. Aya filosofina bade Eta. tuang fast food burger nonton tadi cek sok abi. Nya. Waktu makannya mah memberikan kenikmatan satu hal ya, satu kenikmatan tertentu. Tapi awalnya teh sebetulnya mah gitu aja. Akhirnya gitu lagi. Gitu we. Tong dibenten-bentenkeun, tong ngabenten-bentenkeun tuangan. Di Sinaresmi eta teh nya. Eta abi mendakna di Sinaresmi. Nah, kunaon? Sanes bilih tuangeunna kirang uyah, sanes. oh nya, aya pikiran alot teh kitu. Ah, ieu chefna ieu chef Yunana sira keur malaweung. Nya. Eta jero pisan Bang Cepot Hebat. abi mah. Kawitan ku uyah, da kitu pada dasarnya supaya ingat terus bahwa
kita teh semua sama. Eta. Anak Apa yang curiga, dimakan kita semua sama. Ah Lain iya begitu bener. ningali uyah teh anak curiga. Ya. Ruh, Tahun teu uyahan teh. Aya kecap bahasa, Nya. mana mah tuh uyahan Teu pisan. uyahan. tah marea maneh jibuat gitu. Eta jero eta. Maknana Cek kalau ke batur dia. Naon teh? Ulah kitu ke batur. udah. Kemana? Tuh uyahan. Karunya kan nyeri cangkeh. Disimbolkeun wae ari uyah mah tara TSK. Nah, eta. Luhut. Hebat. Bener tina filosofi nu bieu rek kumaha sakumaha dahar geuna ge ukur semet letah. Ti handap ti koro ka handap mah geus eueuh rasaan. sami wae. Bener. Komo geus kaluar deui mah nyepotnya diseblok deui. Bener. Masak nama lila. Sakumaha Geus kaluar mah seblok. Iya Pak, kalau jadi inget deh ya, Kang Budi, ieu teh Naon? aya makna kan di urang teh sia saur ke Kang Edi mah nembe teh bahwa urang teh sarua. Nya. Aya konsep di bahasa urang bahasa Indonesia, Nya. aya istilah saudara. Heeh. Lamun di ieu teh aya naon? Kan Kang Budi masuk aya Sanes naon? pami kieu. Anu ngahirupan abdi, nu ngahirupan Mang Edi, nu ngahirupan sadaya oge. Pami ceuk dina sastra Jendramaya nu disebat kecapna tewa. Ari wa teh suwung hartosna. Ari nu suwung teh ieu. Ayeuna mah urang menyebutna udara. Ieu nu lebet kana pangamung urang, kaluar deui pamiku urang ditutupan eta pangamung pasti maot. Nya. Dengan ukur sakitu-kituna hirup mah. Ya, tah udara ieu teh kangge urang sarerea. Kangge Edi, kangge sadaya kabagean ieu. Nu mawi urang kedah tiasa ngarawat udarana. Nah, aya kecap sa di dinya teh nya, ari sa teh nunggal. Abdi jeung Kang Prima sapiring, abdi jeung Kang Edi sa getih. Nah, nu mawi dina engke sastra bahasa Indonesiana urang sarerea teh sa udara, sarua wae. Ngan menghirup anu eta hiji. Gitu. Nah, saudara teh makna teh nu Indonesia mah kan keluarga. Mohon eta di dina bahasa Indonesia nya. Ini nu urang Ternyata dina puraga bahasa urang mah ya teh Saudara. saudaramu. Biar teu ngartos tadi subung. Subung teh hartosna naon? Subung. Subung teh kosong pot. Kosong. Kosong aya eusina, eusi aya kosong kumanya. Ya, Siga urang kosong nyup lah, balon itu. tadi jarona kan kosong tapi aya. Tapi aya eta hartosna subung. Ah, aya tapi eueuh da Ya. kitu nya. Siga abdi meuleum naon sesengitan di dieu. Tas sesengitanna geus leungit. Pas urang sadaya lebet ka dieu. Aduh, seungit dupa misalna. Seungit cau. Cik pang nunjukeun di mana seungitna. Eueuh, tapi aya tah kitu lah Ya, kirang ya, langkung. hartos. Eueuh tapi aya. Nah, ku kailmuan mah disebutna udara eta teh nya. Ya, leres. Dah kitu prima geuning. Ai suwung supa geuning ai suwung. beda eta mah. Sukum. Jika ka aing deui wae. Ningali eta. Ieu bagian brokoli. Jadi suung. Ieu mah Edi Lember. Tah, Kang Edi, ieu mah naon ieu? Kacindekan tapi pepeujeuh khususna kanggo alo komokan mun urang teh sami-sami saprofesi dina Benar. panata acara. Atarapi dina pergaulan meureun naon pepeujeuh kanggo alo ieu. Aneh, dari yang sudah dialami aja tadi sih. Ini teh klasik ya. Heeh. Ternyata kemarin di Instagram ada yang nge-tag postingan dari interview saya dengan sebuah majalah tahun 2002. Akhirnya geus 2020 hiji. Ya, berarti hampir berapa tahun yang lalu tuh? 18. 19 tahun yang lalu, hampir 20 tahun yang lalu. Rupanya itu masih sering kalau ditanya sama saya masih sering saya pakai. Tah. Apa? Klasik tapi ternyata pegangan saya selama ini tuh itu satu Kuncian aja. kuncian. Satu musuh terlalu banyak, 1000 teman masih kurang. Eta teh ternyata kalau di mun diregepkeun eta kanggo cepengan ari mah eta sih. Jadi teh hayang boga musuh we urang mah. Nya leres. Ayeuna jadi CS kabeh mah. Jadi CS we. Hiji oge musuh mah loba teuing. Nyambung kanu tadi, Pri. Teman Nu mana? Kabeh silih wangian gitu. Ya. Ulah silih dengkek, ulah silih ieu. Silih tapi- suntrungkeun, silih Silih jongkok. seungitan. Kudu Ya, silih saya- Kalau saya- semua orang berpikir seperti itu, guyub jigana orang teh tentram weh. Ah iya Ya. bener hirup Enak, tentram. enakeun gitu. Ya, sip. Enakeun lah pokoknya mah CS kami. Nah, Pokoknya mah urusan ulin mah tong
Masa gawayah tong lawora. Ulingkeun. Urusan main jangan main-main. Tah, kamudi Ya. kacindekan hareupi pepeujeul kanggo alo ngeunaan boh eta Siliwangi. Urang teh nya tinu saudara. Naon Ya. tah kamudi? Lamun cek abdi mah tina sadaya tina nu Kang Edi tadi Ya. ku abdi mah kasimpulkeunna mung hiji. Naon tah? Hiji teh nyaeta percaya diri. Oh. Ngan eta jadi kangge urang Sunda khususna kangge urang sarerea umumna Indonesia kedah uwih deui gaduh kepercayaan dirina. Ulah jadi buntut batur wae gitu. Da ku dongeng-dongeng apapun ti leluhur, tina tradisi, tina budaya naon wae ge asana mah urang eueuh nu ngalawanan sebenarnya mah. Nah teu acan aya orang Indonesia nu wani percaya diri nu nya aya lah sabeberahanya tapi teu acan sadaya. Kedah mangprang. Tah eta teh targetna naon siga Kang Edi, urang sebat wae ayeuna Kang Edi salah sawias nu sukses. Jadi aya kecapna kieu. Tidak semua orang sukses tidak punya masa lalu. Tidak semua orang gagal tidak punya masa depan. Jadi harapan mah ya kene. Eta we. Teu nyangkanya. Kesimpulan nanya Luar biasa Kang Edi, Kang Budi poe ayeuna alo bener loba pisan nu diserap ieu mah. Iya benar. Hebat. Waktu udah ngobrol jeung Mang Cepot heureuy wae ieu mah. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, birthday to you. Happy birthday, birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Aing tah ieu. Alo ayeuna reueus ka Mang Anjas salaku Karang Taruna. Kang Aman, Kang Amin aya inisiatif aya semah nu ulang tahun di Raya. Ieu geus saragam siga kieu sarua bukna ulang tahun Kang Edi poe ayeuna. Panjang rambutnya. Panjang rambutnya, panjang rambutnya sekarang juga. Ulang tahun. Kang Edi. Saya nu ulang tahun sa? Edi. Kang Edi. Edi Junaedi. Iya mah ini bro-broan. Edi brokoli mah 12 rewah. Salah berarti. Ini Edi Hidayatullah. Iya tuh loh. Tapi bayalah mending ulang tahun we. Iya. Nya teu bisa. Anu tadi sa? Edi sa? Junaedi. Edi Junaedi. Heeh. Eta mah Edi Junaedi mah RT 3 atuh ai maneh. Tatanggauna atuh eta mah meureun. Edi. Lain. Itu adalah September. Adalah September. Oh September atuh baru ulang tahun. Mau. Mau ngolotan saat waktu. Itu supaya Edi Junaedi nungguan si khawatir. Nanti apa tuh? Nah. Tapi nanti ada itu. Hah? Karunya atuh ke Pak Edi rek diulang. Duduk deh. Siap. Di kitu. Ya, Seblok, mantap seblok. nangge kudu amit kudu pun sampun gitu. Karuhun teh di dieu. Aduh, iya. Ayo tuh dong Edi Junaedi bang. Iya, iya. Aduh, yuk. Rek karunya Pak Edi. Ayo. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Dia mau cepat, mana Dit? Si Cepot kayak kamale si Cepot. Aduh, Kumaha ya teh? iku Apa di teko bro? ieu nu boga acara teh kumaha ieu teh? Ngilapkeun ulang. Lain atuh kieu we Mang Edi we atuh aya keneh pertanyaan sok tanya ka aing. Beh, atau soca sae. Aing mah apal geus sok. Kenging mah sari teh. Kenging sok dicobian geura. Tah geus kitu mending ge urang tutup we ieu lawang si Gotaka tuh lah. Sok ku Mang Urang Edi. tutup lah. Ieu. Ieu ahlina. Atuh teh. Eta teh sopan pisan diarin. Mang Edi, apal Mang Edi sebagai senior legend jadi Apa dia dulur coklat jadi teh apalin kumaha tungtung. Aing mah. Dulur- Tutup ah. Siap dulur coklat amat tonton terus NJP Miang Tandang tiap dinten Senin dugi Karebo Senin Rebo Jumat jam 8 wengi di YouTube channel Napak Jagat Pasundan Official. Ulah hilap di subscribe, like, comment, share
sareng hurungkeun eta tombol loncengna, terus di follow Instagramna Napak Jagat Pasundan. Kanggo sadaya informasi pokokna mah wajib dikepoan. Hatur nuhun sadayana, sampurasun. Aduh. Jarum coklat saat tepat, saat mengapas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum coklat saat santai. Suasana seimbang tepat, jadi ringan.